si sasarengan dina acara silaturahmi urang Sunda rupai Pasundan Radio Samhan atanapi SGP Radio Samhan anu dirojongku PDU memang cespleng. Tah kamama Eti tadinya terus diputerkeun laguna dua eta langsung laguna teh aya pageuh sareng hiji deui mugia katampi sareng kahibur dina siang ieu nuju nyiapkeun kangge buka puasa pangeten nuju tos siap-siap masak siga namanya cihnya. Sumuhun siga nama ini menduka masak naonnya sugan atau kadiakannya ka studio keun ka Ici artinya. Ici mah yang dibere wae. Ici mah tara ini hayang di pasian mah tapi aya tumasian mah ku Ici mah ditampi. Tenang Ci, kege aya nu mere ka dieu. Naon Kang saan bade mere ka dieu? Itu Ci, pokona aya lah anu rek mere ka dieu jang-jang nu teh jang buka puasa. Naon Kang? Batu bata Ci. Ih, siapa namanya batu bata? Memang Ici rek kabangun. Cino, bieu teh laguna naon Ci? Eta teh beja ti juri Kang. Ayah naonnya tak juri kebijakan. Kita mah ngan lagu cih lagu nanti Kang Dul Sumbang tete beja ti juri. Nyanya Kang, aduh lagu sampai ke beja-beja juri si beja-bejaan gitu. So kakek kawan sedangnya lupa di telepon dia diatus di 8-5-5-5 salapan opat hiji 2 di 8-5-5 salapan opat hiji 2 pilih bandi silaturahmi kakek bunda Eti Rustam menuju ayah kegiatan soalnya ujung laksanakan kegiatannya mau dia lancarnya oke Kak Pak Yanto oke menuju kempol itu menuju kempol sakula wargi itu sok opiuna kadiakeun nya kadiakeun atuh Pak Yanto opiunana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujung siang SGP nu dirojong ku PDO memang cespleng nu dirojong Radio Samhan dirojong ku PDO memang cespleng. Sarang saha ieu teh? Iya no gubuk di gubuk reot tenang ranti. Oh di gubuk reot tenang ranti Pak Amin. Itu kan Pak Amin masuk eta waenya Pak Amin. Ai ditaos ku Cici langsung putus wae atuh. Mohon eta putus tali kolorna. Kunci Pak Amin mah geragas kedap dege langsung naik deui. Nyanya meni gampang naik turun na. Sanes naik turun memang teleponna makin biasana sok cenah listriknya sok turun kitunya pas nelpon teh. Kamu meni Ici anu naon teh nu nanya mah langsung kita teh langsung naon teh kaget. Nanya Ici teh naon atunya dia bikin kaget. Sok ka Pak Amin naik di ka Pak Amin nya. Kumargi nemete putus, aduh putus Pak Amin dia berarti bade iya bade nanti nggak request lagu sih nama tacan ngarios request manaon naon atau nanti atau lungsur deh. Ih kan kenapa dia gak kenapa Pak Amin nyuhun kena ocong botak. Nyata terjauh nacinya tina oncom botak. Kang kemarin mesti putarkan oncom gondrong. Ayo nama oyong oncom botak. Hahaha. Bu Amin gak seserian tadi mah nyari rata. Yang Pak Amin. Ya kang kita mah seserian wae. Dua aneh teh Pak Amin jeng Bu Amin. Kita mah meni. Naon sih wahu? Iya kabita itu ku nanti ku akrab duaan. Lain akrab memang ayah salah kijem aja kan udah gitu. Nyanya kangnya ayah bulan puasa masa udah dijauhkan seerti. Bising naon kau sih? Oh bising kena setrum. Setrum naon?
setum 240 watt. Aya 240 watt tegangan tinggi gitu. Tegangan tinggi tah. Lamun tegangan tinggi mah teu karasa. Nya teu karasa. Dewe. Naon kang nyender teh? Nyender padundung kitu lamun di pembukaan mah. Padudung, jadi emut ka padudung, Mang Dudung. Kumaha kabarna itu Mang Dudung teh? Iya tuh, sugane insyaallah sing sehat walafiat Kang. Amin, amin ya robbal alamin. Sok diatus di kakek kawarti anu bade di ambil telepon di 08081412 masih sasarengan sareng Nyi Ici oge Kang Dedi Kosmo dina acara SGP Radio Samhan Jakarta. SGP teh silaturahmi Gupai Pasundan cih, sumuhun karmanya silaturahmi gegetret pae. Asal naik cuma punya gegetret pae, gegetret pae gitunya. Suka banget gitu, apura sama asal. Maka tong asal cih, asal maya acarana. Namun acarana teh. Eta acaranya itu sehingga asalnya no, sehingga kemar-kemaran artis ya. Oh eta asalnya teteh bapak kodoy ah. Tukang pipiran sih cie. Alah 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 alah. Sok ah kangeka Pak Amin. Mangga dianus Pak Amin. Hayang lagu naon bini bade langsung diputerkeun ieu teh. Oh sim kuring di dia. Ih Pak Amin mah meni nanti malu-malu. Lain malu-malu itu pikir harap hese dek nelpon. Iya ini harap hese gitu. Nah gitu wah banget nelpon Pak desek-desek gitu. Eh Pak desek-desek kita teh. Ngantri. Ya kena ngantri nelpon gini. Nyatu urang puterkeun anu sanesna nya cinya urang puterkeun di kantor tugas eta ti ibu mae. Sok atuh Kang Ici kang kawan sedayana wilujeng ngadangkeun ieu di kantor tugas ti ibu mae Nur Hayati wilujeng sonten wilujeng ngadangkeun.